Oh, baju tur lagi. Tapi kudu sadar ya keur pengajian awas sama nu gibeg. Hayang nebeuh Yayan, datang Yayan dina judul lagu. Oh, benar-benar. Benar geus anu apalan sawat lagu tukang kiridit. Oh, benar-benar. Sawat lagu tukang. Awas lamun anu joget, kudu sadar ieu keur pangaosan. Keur naon eta? Oh. Hayang nebeuh Yayan, Pak. 7 juta setengah. Coba tebeuh urang ka sorang mah sarua. Bujur kondisikeun. Nyiar nombokan kekurangan gaji sabulan kenyukupan untung nak kuda gade bari jeng cape hate barang geus numpuk di pagade la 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 bejaan mun butuh kaperluan nginjem tong hararese cukup make KTP nurutan tatangga kakosi pak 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 buru pak najan mayar na unggal poe ku butuh mah kumaha engke sugan isuk pageto milik masa hanya ho anu penting di imah ngejo la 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 ayah ini bu wartos anu sanes la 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 awas dede poin la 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 nanti dia acan ayah di belah dia geus beak gade keunen kabutuhan teureun keur listrik jeung sekolah bakal pura itu mana berudak marabis teh ya buka milik ya tadi temenang ya goreng ngolo atau dah hah pan karek menang sakitu nah ari ibu teh nu boreumna nah itu nu boreumna hejoge dibikeun bari eta oge kan nu mere pan manehna mah ngomong teu mere pan hah nu iya nari emang tebuka pikir orang nu capek nak di kayak emang hela katanya loin ke batur sok sok bere bari mana na cicing di ditu ayo ngusok laliur hirup teh naon eta ngaranna nada naon nada budaya naon budaya tradisi naon tradisi kebiasaan jadi ulah pernah nyebutkan anti budaya nah sholawat ge make budaya gening make nada adan ge make budaya gening make nada nada adan di mana di Arab mata tu bisa dirobah ku bangsa orang adan robah ku dangdut pi omongnya menyai adan ayalah sholat
ai wah gelo jelema tetep ah dirobah matak adan tong dirobah da budayana geus kitu. Allahu akbar Allahu akbar raoseun ngan bere adan di dieu nu kitu lain raoseun hees jelema teh matak di dieu mah ngabejaan ka DKM adan teh kudu ku jeger ngaraha rudang. Jeger pan hoak, luakbar, hudang kabe jelema tah. Ngan lain deuk salat deuk neungeulan nu adan. Hayya 'alas shalah.